upacara adat Sunda sejak di Kawitan. Ngobong agung rahayu guminjing manjing walagri balung ngobong agung rahayu ngebat jalan ngara Rabi brai caang brai narawangan wangi kana sanubari gore jatsari ingkang ringkang rancage jimat awaki pun sampun wahapunten manawi tatamu saha hampura wa leleda antosan heula sakedap wa mundut kasalira sejang ngembarkeun bewara ka sakumna balaria pun sampun wangi margno sumping tuh atra ngalet ngalabring dar gending gera ramekeun bralmiang gera papakeun bur payung gera bukakeun bur payung gera bukakeun bur payung gera bukakeun. Manjat latrang awas deui. Alhamdulillahirabbil alamin. Selamat pagi.
Selamat pagi Wilujeng Enjing Sadayana. Good morning everybody. Majalengka dan sekitarnya ya. Wilujeng wayah kieu AA, wilujeng sumping di pasamuan urang sadaya calon panganten istri. AA dina danget ayeuna AA baris berpasang-pasangannya. Cenah aya paribasa, aya berang, aya peuting Kang Dika. Aya nu hideung, aya nu bodas cenanya. Saha nu hideung? Hideung abi we. Aya lalaki, aya awewe nya. Kakang dina danget ayeuna baris berpasang-pasangan sarang tetehnya simkuring jurung doa memugi mulus rahayu dina kahirupan rumah tangga dipaparin keturunan anu soleh sareng soliha. Amin ya rabbal alamin nya. Simkuring oge moal eleh ayeuna mah aya baris nepangkeun si sayang simkuring. Si bebeb ieu si Amu, Samu. Sayang, alah gaskeun. Aya naon alah sia. Budak balikan deui. Alah. Moal ka Bapak Hajat Samu. Tepungan heula Bapak Hajat. Alah. Aduh, apa. Alah sia. Menitos di mana Sambu panganten geus panaseun ya. Itu budak teh kunaon? Teu nanaon atuh Bapak hapunten nya ieu mah hiburan. Teu sangka rek kieu budak. Urang bakaulan heula Sambu. Urang bagiakeun kangge panganten aya naon cenah Kang Roy. Yuk urang bakaulan kangge panganten. Kapindingan indung beting kahalangan
Alhamdulillahirabbil alamin. Aturan wilujeng sumping kangge kulawargi ageng calon panganten pamaget di Pasaman orang sadaya. Calon panganten istri hiji tawis kadadeh di sempunan calon panganten istri nyaeta ku pangalungan bunga malati. Siloka tali hati nungsi mangkak agaknya buang lembutan kiwari padis Aturan Bang Wilujeng sumbing kangge kulawargi ageng calon panganten pamaget
di pasaman rasa desa mantan istri wilujeng linggih di korsian parantos disayogikeun ku parakat salagara. Acara nu salajeng nami tembayan acara serah terima oge mitembayan acara akan pertikahan. Kangge MC anu ngatur dina ieu acara waktos sinarang tempat disayogikeun.